warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih, wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi. Fahasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan wa dafa'tu ankum as-su'a bi alfi la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah. Kahatur sadaya para wali, para sepuh, miwano, pamuda murangkali anu sami hadir di majelis anu kupribados sangat dihormat, oge mudah-mudahan Allah muliakeun sadaya kasepuhan ya masjid, oge sadaya anu ngiring ngamakmurkeun, ngiring ngaramekeun, ngiring ngisian kegiatan daya kajabi kikieuan teh di sisi lain, di sisi wajibna urang ngagugurkeun kawajibanana, namun di lain hal urang supaya karawu kasiku, karawu kapangku sing ngajantenkeun hiji amal anu sanes wajibna hungkul malih mudah-mudahan sing karawu kapangku pasunahan-pasunahan diantawisna dina malam ayeuna kalebet salah sawios tanggal atau nabi bulan anu diagungkeun ku Allah buktosna Dzulhijjah. Oge agedeng deui kadinya kenapa niatan urang. Mudah-mudahan kalebet jalmi ta'mir masjid ngamakmurkeun kana masjid insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertami urang sangakeun, urang haturkeun naon rupi nikmat ku urang karaos, urang haturkeun ku ngalangkungan pujian ka Allah Subhanahu wa taala, ngalangkungan naon rupi nikmat ku Allah dilungsurkeun ka urang karaos pisan. Oge wajib diraoskeun ku urang sareng kedah dilisankeun ku urang ku ngalangkungan aosan alhamdulillahi rabbil alamin. Bentuk syukuran urang ka Allah Anu Maha Kawasa dugi ka ieu wengi, dugi ka ieu danget ku Allah masih keneh dipaparin tepetot-petot teu kirang-kirang naon rupi nikmat anu karaos teu karaos. Allah mah teu ngarepkeun buruhna nya, teu ngarepkeun hitungan bayaranna sabaraha, teu ngarepkeun per menit per detikna sakumaha sabaraha, da moal ka itu. Namun nu dipiharep, nu dipikahoyong ku Gusti Allah mah urang sing eling, sing inget yen naon rupi nu katampi ku urang itu adalah nikmat. Asal urang terang eta teh nikmat, ku urang diaoskeun alhamdulillah, sajabi diraoskeun nikmat eta, maka kalebet jalmi anu syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rahmat kali salamna Allah pamugi sababaosna kahatur kajunjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miwah sadaya para kulawargi, para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, malah mandar ka urang sadaya anu mana daya kajabi di samping urang ngagugurkeun kewajiban dina ieu wengi malangkungan majelis kieu teh itu sami oge urang muntang kanu agung kajungjunan urang sadaya sangkan
engke di yaumul jaza wal hisab urang kenging syafaat umat timantena. Amin ya rabbal alamin. Sakoblana kana materi seueur wargi urang, tatanggi urang, saderek urang anu nuju teu sehat, anu dipanjaban, anu malih aya nu bade dioperasi sauranya. Seueur kahoyong seueur hajat, baik hajat zahir, hajat batin, baik kahoyong dunia, kahoyong akhirat. Mudah-mudahan ngalangkungan barokahna majelis anu mulia ieu urang sami-sami doakeun urang pribadi mudah-mudahan kajumlahkeun jalmi anu dijagi dina perkawis keimanan, keislaman. Mudah-mudahan dijagi kesehatan ku Allah. Mudah-mudahan dipaparin kagiatan dina ngalaksanakeun ibadah taat ka Allah. Oke, saderek urang, wargi urang caket tapi utami dil khusus ka anu nuju teu sehat. Mang papa saurnanya mohon nuju dirawat, bade majeng operasi. Mudah-mudahan doa ti sadayana waekum dugaduh hajat naon rupi ngedalkeun dina ieu waktos urang sami-sami muntang ka Allah Maha Kawasa. Mudah-mudahan sagala rupi kahoyong urang hajat urang aya dina qabulna Allah Subhanahu wa taala. Muntang kanu naon rupi nu dimuliakeun ku Allah termasuk ieu sasi, ieu wengi, ieu majelis insyaallah nyanak wasilah kangge kaberhasilan dua urang sadaya. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa li hajatina wa usuli amalina wa li daf'i balaina wa li himayatillah wa kifayatillah wa inayatillah wa quwwatillah wa haulillah bi barakati ummil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bighfirli wa liwalidayya. Para sepuh, para wargi hadirin rahimakumullah, dina ieu waktos pribados bade nyanak sakedik tema atanapi materi pangaosan anu dina wengi ayeuna urang sami-sami nelaah, urang sami-sami ngemutan, urang sami-sami belajar perkawis anu namina syafaat atanapi pitulung kasebat syafaat alias pitulung. Eta syafaat wajib kurang diyakini sanes sunnah. Syafaat teh hiji hal anu dianugerahkeun ku Allah tanpa aya sabab. Tanpa aya sabab ku Allah langsung dipaparin anugerah tanpa aya usaha, ya, tanpa aya usaha. Hakikatna seperti itu namina syafaat. Syafaat urang sering nguping syafaat. Naon syafaat teh? Apalagi berkaitan sareng Rasul junjunan urang anu agung, maka anu agung buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasebat hiji jalmi, hiji jalmi anu ku Allah secara resmi, ya, legal eta mah resmi, hiji-hijina makhluk anu ku Allah nuju jumeneng keneh tos dipaparin gelar, tos dipaparin wewenang, tos dipaparin izin ku Allah kangge maparinkeun syafaat, ya, kangge maparinkeun pitulung. Hakikat mati Allah, namun dilungsurkeunana ka Kangjeng Nabi. Kumaha hukumna mengenai syafaat? Naon hukumna syafaat? Hukumna kangge urang percaya kana syafaat teh adalah wajib.
wajibna naon? Wajib ain. Wajib ain pikeun urang percaya kana namina syafaat. Ulah mangmang. Sabab lamun mangmang teu percaya teh aya teu percaya dosa. Ari tos dosa kitu mah moal kadatangan ku syafaat. Nu namina syafaat urang kedah yakin. Urang kedah 100% dina hate ngayakinkeun tentang syafaat. Pribados nyana tina sapalina keterangan dina kitab Riyadul Badi'ah. Seueur kewajiban anu urang dikanyahokeun ieu berkaitan sareng akidah, berkaitan sareng akhlak, sareng sajabina. Bahwa urang wajib ngayakinkeun akidah urang Ahlus Sunnah wal Jamaah paling dieuna Nahdlatul Ulama meyakini bahwa syafaat itu ada. Di antara kewajiban-kewajiban teh kan urang kada percaya kana hal anu sifatna ghaib. Ya. Al-Qur'an ngadawuhkeun Allah Subhanahu wa taala di awal surat Baqarah bahwa Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi. Wallahu a'lam bishawab. Alif Lam Mim. Allah nu terang piuninga kana naon pihartosanana Alif Lam Mim. Salajengna dawuh pertama zalikal kitab. Ari itu kitab teh nu kasebut di dinya al-nate lil ahdi dhihni pamisal santri nya nunjukeun kana perkara anu tos kauninga bahwa zalikal kitab nu disebut dirinya teh Al-Qur'an. Zalikal kitabu la raiba fihi. Quran itu Quran teh nunjukeun Allah nunjukeun tuh Quran teh eta hiji hal anu pasti la raiba fihi teu aya pisan mangmang tong diragu-ragu tong mangmang kana Al-Qur'an itu solusi Allah. Zalikal kitabu la raiba teu aya mangmang sama sekali tong aya mangmang hantu aya mangmang bahkan solusi Allah fihi dina eta jerona eusina Al-Qur'an. Naon rupi nu didugikeun ku Qur'an itu pasti terjadi, pasti ayatna. Tong dianggap bohong, tong dianggap wadul. Itu pasti ayatna. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Eta Quran teh salah sawios faidahna, ieu namanya faidahna. Hudal lil muttaqin. Jadi petunjuk ya, jadi kompas, jadi petunjuk arah supaya teu sasar, supaya teu cilaka. Lil muttaqina pikeun jalmi-jalmi anu takwa, pikeun jalmi anu iman, anu leres-leres ngajalankeun kaimananana. Jadi kangen urang teu kenging aya rasa mangha. Naon sapalihna deui? Ya, muttaqin teh kumaha? Muttaqin teh kumaha? Nah, didinya diuningakeun tafsir ayat kasebat hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna. Nah, jadi Al-Qur'an itu jadi petunjuk ya, bakal jadi lanong. Quran teh bakal jadi lanong. Quran teh bakal jadi pitulung ke urang, bakal nulungan. Quran teh bakal nulungan, bakal nyafaatan ka urang lamun urangna taqwa. Dirinya diungkapkeun nu kumaha taqwana, nu kumaha taqwana disifatan alladzina yu'minuna bil ghaibi. Kaita nu kumaha nu taqwa teh karakter pertama, sifat nu pertama nyaeta jelmana iman, taqwa kasebut taqwa. Jelmana iman yu'minuna bil ghaibi kana perkara nu ghaib ya. Naon perkara ghaib teh lain jurig ya. Perkara ghaib teh lain jurig wae. Seueur bahasa ghaib teh seueur dina agama, bahkan hampir ya 70% dina agama teh ghaib seseueurna mah nyarioskeun perkara anu can bukti.
anu teu acan nyata tapi wajib dipercaya da pasti terjadi. Di antawisna tong tebih-tebih teuing nya poe isuk bakal kumaha kan eta gaib. Kahareup sa menit 2 menit nu bakal datang bakal kumaha eta teh sifatna gaib teu acan terang urang. Tapi iman kumaha maksudna urang percaya bahwa naon rupi nu bakal datang teh itu tos dicatet, tos diatur, tos ditangtoskeun ku Nu Maha Kawasa. Buktosna Allah ngalangkungan sifat qudrat, ngalangkungan sifat iradah. Allah tos masti naon rupi nu bakal datang. Di antawisna deui anu lebet kana hukum wajib saur ulama janta dina ieu kitab diuningakeun sapalihna kewajiban urang teh nyaeta kedah yakin, kedah percaya kana ayana maut ya, kana ayana maut. Da maut teh hiji perkara anu gaib teu katempo, teu katara kumaha bentukna, iraha datangna. Atau salajengna jadi diuningakeun wa yajibu 'alal mukallafi, wajib pikeun jalmi nu mukallaf. Jalmi nu mukallaf teh wajib kedah yakin ya bahwa Allah ngagaduhan pirang-pirang malak, ngagaduhan pirang-pirang nabi, pirang-pirang rasul anu ngagaduhan tugas masing-masing. Di dia diuningakeun wa ayya'taqida annal khalqa kulluhum yamutuna, kudu ngayakinkeun sakabeh makhluk bakal maut, bakal atosan. Salajengna inda inqidha'i a'marihim, nalika umurna tos naon tos rengse tos seeb masa kuotana tos seeb maka maut teh anu datang. Wa annal qabidha li arwahihim malakul mauti, saanyana anu nyabut ruhna makhluk teh nyaeta malakal maut ya, malakul maut nyaeta malak anu ditugas pikeun nyabut nyawa seseorang. Sanes seseorang satu sadayana pokona kasebut makhluk mah pasti maut teh. Wa huwa Azrail, malakal maut pimpinanna teh nyaeta malak Azrail. Wa annahum yus'aluna ba'da dafnihim fi quburihim, oge kudu yakin deui sabada maut teh bakal ditanya di pakuburan ya. Nu biasa kuburan sok ditalkin namun tos dikuburkeun teh sing yakin eta teh pasti sareng sanes ukur sing yakin tapi wajib ngayakinkeun bahwa eta teh terjadi, eta teh bakal terjadi. Illa jama'atan mahsurina, kajabi memang aya sapalihna jalmi anu lolos tina pertanyaan kubur ya. Jadi teu ditanya tah kaluar tina hukum adat, kasebutna hukum adat kebiasaan Allah saatosna makhluk dimautkeun teh ditugas malak kangge naon naroskeun terkait beberapa hal. Marrobuka wa man nabiyuka wa madinuka sareng salajengna eta teu kedah diapalkeun nu kitu mah engke apal sorangan kumaha amal tah mah, tapi kudu yakin eta teh pasti terjadi ya. Kecuali sababaraha kelompok, yang dina syarahna diuningakeun bahwa aya sababaraha golongan anu diloloskeun ku Allah tanpa aya pertarosan malak mungkar, malak nakir. Di antawisna di dieu diuningakeun fala yutasaaluna minhum, ada segelintir orang anu ku Allah teu ditaros di kuburna nyaeta ping hiji asyahidu, nyaeta jalmi anu syahid anu gugur di peperangan.
anu gugur di peperangan mah wayahna eta mah nya malak teh nganggur teu katugas kudu nanya ka eta mayit sabab darahna getihna eta nya keringetna sagala rupina tos janten saksi bahwa pupusna aya di jalan Allah teu mangmang deui agamana teu mangmang deui kayakinanana tos pasti melaan agama Allah. Janten malaikat ge tos teu wantuneun deui naros da memang teu ditugas tos pupusna ge dina kaayaan melaan agama Allah. Salajengna sapalihna deui saur dina ieu kitab anu diloloskeun dina pitakon alam kubur teh wal marabitu jalmi anu naon pupusna teh kaayaan tenggelam kaayaan marobit. Jadi aya sabab marobit aya sabab anu datangna tumiba tanpa dihaja mautna disebutna mautul fujaah pupusna teh pupus fujaah ngadadak boh titeuleum sababna boh kadu kahuruan sababna boh nyeri patuangan ujung-ujung langsung tanpa aya gejala awalna itu insyaallah janten sabab jalmi eta syahid asalkeun calik dina agamana Allah putusna iman sareng Islam insyaallah syahid teu kenging mangmang kanu mautul fujaah magi saur sapari keterangan mautul fujaah rohatun lil mukminin jadi kanyaahna Gusti Allah dipasikeun ka jalmi anu mukmin teh sapalihna dicanak tanpa diwartosan heula tanpa diaba-aba artinya tanpa aya aba-aba dipanggil tanpa aya aba-aba. Salajengna waman mata yaumal jum'ah sapalihna deui jalmi anu diloloskeun patakon alam kubur teh anu pupus dina wengian Jumaah atan dina dinten Jumaah atan nabi dina wengina malih ditamihan wa ibtidaul lailatil jum'ati wa ibtidau yaumil lailatil jum'ati ari mimitianana malam Jumaah teh teu sapertos malam anu sanesna teh di dieu jelasnya ungkapanana nyaeta min zawali yaumil khamisi min zawali yaumil khamisi malam Jumaah mah panjang kawitna teh nyaeta ti ngageserna panon poe Kemis hartosna waktu zuhur poe Kemis dur lohor poe Kemis teh saur ieu keterangan malih ku urang mah dipercaya ieu teh nya Riyadul Badi'ah nu ngaranna ge Syekh Nawawi terkenal kawalianana tos pasti insyaallah itu mukasyafah ya mukasyafah terang dibukakeun perkara-perkara gaib janten ajeuna ngadawukeun malam Jumaah mah dimimitiana teh ti poe Kemis satos zuhur insyaallah jalmi anu pupus ba'da zuhur waktuna dinten Kemis kajumlahkeun jalmi anu pupus malam Jumaah emut pun guru Kersal makhum wal maghfurah maksau ngadawuh sapertos kitu ternyata geuning aya goler oena nya eta teh dina kitab Riyadul Badi'ah jadi ngawitanana malam Jumaah mah panjang nu mawi kasebat sayyidul ayyam gustina poe rajana poe da kaistimewaanana seueur di antawisna ngawitanana ge sanes di ba'da maghrib biasana ba'da maghrib ieu mah ti lohor keneh tos kaetan malam Jumaah nu mawi sapalihna keterangan mah deui ya seueur adab-adabanana bade mayunan malam Jumaah teh boh deuk teu kuku ya boh naon iba itu sunat mayunan malam Jumaah dina dinten Kemis sasonten eta teh sunnah ya saur sapalih faidah mah didugikeun ka jalmi anu deuk teu kuku saurna nya dina ba'dal asar yaumil khamis itu tiasa janten sabab dibeungharkeun tuh seueur pisan keterangan teh janten kaistimewaan malam Jumaah itu luar biasa itu disimpan ku Allah sapertos kitu salajengna anu
gugur deui hanteu aya pertarosan di kubur teh nyaeta wal mabtun, jalmi anu pupus gara-gara panyawat anu aya dina jero patuangan. Ai mani jatama'a fi batnihi ma'un asfar, aya sok semacam sakit koneng pamili urang nya. Naon atuh biasana tina lebet patuangan anu kasebat syahid ngaluarkeun kokotor koneng tina lebet patuangan al mabtun anu dilebetna teh koneng, cairan koneng itu kan janten racun, sabalina janten racun, sehingga sababna pupusna teh gara-gara nyeri patuangan cairan kuning saudina ya kita, cairan kuning anu janten sanes naon sanes jentul koneng sanes ieu mah cairan ya, cair kuning. Jadi aya cairan kuning yang itu menyebabkan racun di lambung menyebar ke seluruh tubuh sehingga janten sabab pupusna eta jalmi insyaallah sakit sapertos kitu teh janten sabab syahidna eta jalmi sehingga lolos tina pitakon alam kubur. Beratos eta panyawat di emutan di tadi ya teu aya nu enteng boh mautul fujaah panginten disebut maut ngadadak teh moal pati-pati maut lamun teu nyeri mah berarti nya itu buruhna tapi ku Allah disayogikeunana sapertos kitu ya. Jadi umina min azabil qabri, aritos salamet tina siksa kubur mah atos ciri eta jalmi teh fi surgaeun teh ya, fi surga itu eta panginten sadayana itu melalui proses anu berat. Mautul fujaah teh maut ngadadak teh sanes maut raos cek urang katinggalina siga nu ngareuna ya teu ripuh heula cek urang mah, tapi hatur punten hakikatna mah panginten nu mawi diburuhan ageng diburuhan pahala dugikeun ka dibebaskeun tina seuneu kubur teh beratos eta panyawat anu datangna tiba-tiba, eta sabab anu datangna tiba-tiba tanpa aya penyebab, tanpa aya gejala, beratos nyeri kacida perjuanganna abot sehingga dihampangkeun pakuburanana sapertos kitu. Eta kedah yakin bahwa maut teh terjadi sareng jaminanana sapertos kitu. Salajengna wa annahum yub'atsuna yaumal qiyamah, tos mau da atos itu teu acan lami keneh prosesna. Sabada pupus jalmi teh ngantosan di barzakh teh dugi ka iraha dugi ka yaumil qiyamah. Ti iraha ta yaumil qiyamah teh ngawitanana nyaeta jalmi makhluk sadayana tos seep di alam dunya namanya kasebut qiyamah nya. Qiyamah janten nu di barzakh mah tos teu kuat, nu di barzakh mah ieu teh urang mah hayang lila keneh qiyamah teh da hirup keneh, nu tos maut mah hayang gerak gancang iraha qiyamah teh sabab tos cangkeul tos teu kuat, nu bagja itu tos teu kuat ninggal pi surgaeun anu cilaka tos teu kuat ku siksaanana, dianggapna jalmi nu kenging siksa kubur dianggapanana gitu bahwa siksa kubur itu akan selesai ketika kiamah, itu emutanana sehingga jalmi anu kaayaan disiksa di kuburna itu gerak ngarep-ngarepna kacida kana kiamah sabab hayang gerak ngeusan, dianggapna lamun tos kiamah teh atosan, padahal mah justru makin ditu teh makin ribu saking ku abotna tos teu kiat Gusti abdi gerak atosan di siksaan teh iraha kiamah teh gerak kiamah weh. Begitupun anu dipapari nikmat teu karaos hoyong gerak-gerak lebet ka surga sabab nikmat anu dipapari di kubur mah hanya kemana teu acan eusina nya neme cerminanana kitu. Lir ibarat mohon sering diningakeun bahwa lir ibarat lebet dina hiji bumi anu pinuh ku kaca nya bok kaca gitu sehingga tiasa nempo mana pi surgaeun teh saking kutos teu kuatna ninggal naon ninggal kanikmatan di surga hayang gerak kiamah seperti itu.
Padahal kiamah menanti tos terjadi kiamah itu tak acan beres keneh urusannya. Salajengna wa annahum yub'atsuna yaumal qiyamah. Kudang percaya orang wajib bahwa tos naon tos perjalanan kubur maka masuk kana mina kiamah. Proses kiamah itu dimulai setelah manusia semuanya makhluk sadayana atosan alias maut teh. Sabada itu ta eta jalmi wa yuhasabuna fil mauqifi ala a'malihim. Diriungkeun heula bade dihisab janten keteh nya tos sabada naon sabada kiamah teh bakal dihisab illa man yadkhulul jannata kajabi jalmi anu asup ka surga bi ghairi hisabin aya we nu dikecualikeun teh nya kajabi golongan anu lolos tina hisaban tadi tos lolos tina siksa kubur ayeuna tah proses kedua duka lolos duka moal nya aya anu jalmi teh lolos tina siksa kubur tina hisaban tacan tos itu Allah nu nangtoskeun nah bakal lolos moal tina hisaban langkung repot daripada siksa kubur atuh salajengna wa anna a'malahum kullaha tuzan fil mizan salajengna amalna jalmi sadayana ditimang dina kilo dina timangan anu agung ya sadayana teu aya nu kakantun amal-amal wa annahum yamurruna jami'an 'alas sirati salajengna sadayana berjalan menuju siratal mustaqim wa annal mu'minina yashrabuna min haudi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yanaluna syafa'atahu yaumal qiyamah wa akbaru syafa'atihi sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'atul uzma fi faslil qada'i. Ya janten ulah hariwang ngetangkeun proses mah sapertos kitu janten lamun mautna reguler ya mautna biasa jalmi awam biasa mah punten prosesna sapertos kitu sabada kiamah sadayana dibudangkeun deui tergantung kana amalna masing-masing sing paling cengul gitu nya sing paling cengul sabab saur dina ieu kitab engke kiamah teh sinunya ieu teh kan tos kakeum ku cai anu jangkungna teh 14 hasta 14 7 meter melangkung hasta baheula adinya eta nganana hasta baheula kirang langkung 7 meter dunya ieu sadayana tos rata teras diguyur ku hujan teu liren tah 40 tahun saur sabali riwayat mah itu dugikeun ka rata salam dunya ieu kageun jangkungna 7 meter kirang langkung ya jangkungna kira-kira bakal hirup moal ya dikeueum puluhan tahun ratusan tahun bahkan ribuan tahun dikeueum dunya sehingga teu aya sama sekali kahirupan sabada itu disaatkeun brai we nya padang mahsyar sing parencengul jalmi dihudangkeun deui seperti jasadna waktos di dunya tapi sareng tapi ya aya perbentenan upami di dunya contoh aya nu kakirangan dina tubuhna dina jasadna maka ku Allah dilengkapan boh anu kirang contoh ramona kurang hiji keur hirup teh ngan opat maka kemah bakal 5 deui seperti jalmi biasa anu coca teu ningal hatur punten teu ningal hiji maka kemah dilengkapan deui ya naon anggota tubuhna anu kinten-kinten teu sampurna disampurnakeun kecuali saur dina kitab kecuali dua hal nyaeta kuku nu tos dipikeun tah eta mah moal aya deui eta mah moal balik deui oge eta tah kulumud nu tos dipikeun nalika disunatan disebutna kulfah teh nya budak leutik nah anu wajib difitan disunatan kemah moal balik deui eta mah daging eta mah lapur we eta mah nya moal balik deui eta kitu janten perjalanannya panjang sabada ayeuna yaumil qiyamah teras
di yaumil ba'tsi digudangkeun deui tidinya jalmi teh ngarepkeun iraha urang teh rek dihisab dianggapna begitu urang dijadikeun wujud seperti manusia biasa seperti amalna jadi tergantung amalna engke teh ngarepkeun deui iraha urang teh geus digudangkeun kieu ditaranjang sadayana ya aya nu ngangge-anggean aya di tataranjang salamina aya tergantung amal tidinya teh jalmi teh singgarimu urang teh geus kieu teh bakal ka mana duka nanya ka ditu duka nanya ka dieu duka teu aya nu terang sakumaha lamina wallahu a'lam duka sakumaha lamina jalma abring-abringan teu puguh bring ka kulon ka wetan ka kidul ya ka tengah ka sisi bingung di mana pitempateun urang duka da can pasti nama kete bakal aya yaumil hisab aya hiji waktu aya hiji poe ku Allah dikumpulkeun sadayana di mahsyar tos kitu dihisab tos dikumpulkeun teh aya pengumuman ku malaik teh diumumkeun yeuh kabeh jelema kudu kumpul tos kumpul kitu bingung deui wae ieu rek dikumahakeun ayeug-ayegan teu puguh nya ayeug-ayegan rek dikumahakeun ieu teh duka puluh ratus tahun wallahu a'lam Allah nulingan salajengna teh dihisab sakumaha amalna masing-masing hiji-hiji moal aya kalangkung itu prosesna seperti itu wajib ku urang diyakini wajib ya tapi ulah diasaan gitu ya wajib ku urang diyakini prosesna seperti itu tapi mudah-mudahan ku urang mah ulah kasoran amin ya prosesna itu proses pokokna mah sabah datik itu teh jelema teh bring ka ditu bring ka dieu bingung ayeug-ayegan dek iraha dihisab tos teh dihisab bingung deui wae amal aing ieu bakal salamet moal loba mana maka surah Quran kan wa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah jelema anu amalna seueur tenang we fi 'ishatir radiyah kahirupan teh tenang jaga teh kudu mang-mang deui tapi ancamanna wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah jelema anu hampang amal kasayanana goreng seueur gorengna maka fa ummuhu hawiyah tempatna neraka tos ngagupayan narun hamiyah nya seuleuh tos ngabodohan tuh mulat-mulat saur bahasa Jawa namanya terus ngagupayan sia hakaneun aing nu kieu mah kitu saur neraka janten luar biasa di mana tah aya syafaat tah di dinya pangiteunya urang wajib deui atur punten di dieu diuningakeun wa annal mu'minina sanyana jelma iman mah punten proses eta teh insyaallah bakal dilangkungan kalayan hampa sabab naon yashrabuna min haudi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sabab bade angkat kaditu bade angkat hisab bade angkat mizan bade angkat siratal mustaqim dibekelan heula ku cai tina talaga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing yakin bahwa Kangjeng Nabi ngagaduhan syafaat iraha berlakuna eta di dinya tahun tadi diuningakeun boh di kubur boh di alam barzah atau nabi di yaumil qiyamah syafaat itu neme kemang-kemangna memang guru nyafaatan kanu dikubur aya tapi neme kemangna teu acan nanaonna eta teh saleresna nu namina syafaat asli mah aya di Kangjeng Nabi nu hak teh Kangjeng Nabi tapi diuningakeun deui di dieu walahu syafaatun akharu Kangjeng Nabi teh ngagaduhan syafaat uzma buktosna jaga engke nalika di padang mahsyar anu iman mah digupay ku Kangjeng Nabi ka dieu mampir heula ngaleueut heula cai heula asal tos antol nya cai eta haudi nabiyin tos antol talagana cai ti Kautsar itu maka jasadna moal kaantelan ku seuneu neraka itunya lolos tina hisaban insyaallah dina prosesna hararampa dan dirinya fungsina syafaat dirinya kinten-kinten ieu mah nya jalmi nuju ayeug-ayegan bari teu puguh iraha diputuskeunana ieu teh urang teh jadi nuju ka aya yaumil qiyamah mah hiji harapan teh
harapan iraha urang disidang. Tos di sidang itu iraha urang diputuskeun sing pararuguh daripada ayat-ayatan kieu teu peuh mending pararuguh untuk ditempatkeun urang teh di mana? Boh di surga, boh di neraka, saking teu kuat eta. Seueur jalmi anu teu kuat ngajerit, ya ngajerit, Gusti abdi teh mending ti ayeuna we diputuskeun naha bade di surga di neraka. Tos teu kiat abdi teh Gusti ngalakukan proses anu panjang ieu daripada ayeugan berita can pasti mending we abdi bade ka nerakakeun we Gusti. Seueur nu permohonan kitu tapi punten da prosesna kitu moal tiasa dilangkungan kecuali jalmi anu lolos hisab tanya anu lolos hisab. Mudah-mudahan urang kalebetkeun golongan bi ghairi hisabin tanpa aya hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab Kangjeng Nabi itu maparinkeun syafaat ketika memang tinggal umat tak ayeugan gitu. Nah kita jalmi teh kan itu proses nantinya diuji heula bring ka Nabi Adam sadayana nyuhungkeun pitulung ayeuna mah weuh deui carana daripada ayeug-ayegan teu puguh kieu mah urang ka Kangjeng Nabi Adam sugan tiasa nulungan. Da sabab Kangjeng Nabi Adam adalah jalmi nu pertami ku Allah diutus dijantenkeun nabi dijantenkeun rasul. Urang sami sumpingan mamanawiyanan tiasa nulungan urang bring angkat ka mantena saur Kangjeng Nabi Adam boro-boro kudu nulungan maraneh kabeh boro-boro kudu nulungan maraneh kabeh urang sorangan oge boa teuing diri pribadi ge boa teuing bisa salamet bisa henteu padahal kelas nabi kelas rasul. Coba ka nabi nu lain ka rasul nu lain kami geus teu sanggup kudu nobatan kudu naon kudu nebus karena kesalahan anu pernah kami laksanakeun saur mantena sapertos kitu teu sanggup boro-boro kudu nulungan anjeun jik cobi kanu sanes bring sadayana ka Nabi Idris bring sadayana ka Nabi Nuh sadayana para nabi para rasul teu aya nu teu aya nu kalangkung sadayana dipapai disuhungkeun syafaatna nu sangem nyafaatan iwal ti Kangjeng Nabi hebatna Kangjeng Nabi ini di antawis nabi rasul teh saha anu bongbolengeun dina amalna tapi punten nalika disuhungkeun syafaat sadayana nolak ampun teu tiasa sabab kieu hatur punten sadayana para nabi para rasul tiasa nyafaatan upami tos dibuka pintu syafaatna maka pintu syafaat ku Allah dipaparinkeun teu ka sadayana nabi hiji kunci nama aya di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos dibuka we kuncina drai tidinya sadayana kabuka termasuk para nabi para rasul tiasa nyafaatan umatna tiasa nyafaatan senes upami kuncina tos dibuka nu tiasa eta Kangjeng Nabi sabab Kangjeng Nabi itu adalah miftahus syafaah kuncina syafaat tos dibuka klik tos dibuka Kangjeng cekrek keluar syafaat disebarkeun ku Kangjeng Nabi numawi urang kedah percanten oge ya yakin bahwa engke teh nalika di yaumil kiamah sadayana putusan tos beres jelema tos tempat boh di surga boh di neraka sadayana tos puguh tempatna maka aya golongan Kangjeng Nabi umat Kangjeng Nabi anu mampir heula ka neraka engke tungtung lalakon mah dikasurgakeun ngalangkungan naon syafaat keneh tapi syafaat teu langsung ti Kangjeng Nabi punten eta mah nya teu langsung ti Kangjeng Nabi dikasahakeun nyaeta dipaparinkeun ka jalmi-jalmi anu dipika cintana maka saur jungjunan yuhsyarul marhuman ahabba jelema jaga di akhirat teh bakal dikumpulkeun jeleng anu dipika cintana sabab jalmi tos salamet puguh aya di surga jelema tos diputus aya di neraka tos puguh masing-masing tempatna tapi Allah Maha Rahman Allah nu utamina Maha Rahim ya aya rahim teh rahmat Allah anu dipaparinkeun khusus di akhirat disebutna Ar-Rahimi ya benten sareng Ar-Rahman Ar-Rahman mah karaos di dunya keneh ari Ar-Rahim mah khusus jaga di akhirat ngalangkungan sifat Allah namina Ar-Rahim ku Allah dipanggil Kangjeng Nabi
dugi ka sujud seseepan sabab kuninga ya janten Kangjeng Nabi mah jaga asup ka surga teh teu langsung lebet ka jero surga na calik di lawang panto ya Kangjeng Nabi mah mun pami syafaat muka na kuncingna bungkul ya tos dibuka berai saha we lebet jaga di surga ieu sami Kangjeng Nabi teh awwalu mayyadkhulul jannah jalmi nu pertami muka panto surga sanes berarti lebet Kangjeng Nabi mah teu acan lebet atur punten saking kunyaahna ka umat teu wantun lebet ka surga sateu acan sadayana ditarik heula lebet ka surga itu nyaahna Kangjeng Nabi sapertos kitu dugikeun ka kantosan di lawang panto surga dugi ka irah sateu acan rengse mah umat Nabi sadayana digubay heula kinten-kinten tos sadayana rarat sadayana lebet namanya Kangjeng Nabi masuk ke surga malih dina moh diriwayatkeun Kangjeng Nabi itu sadayana tos puguh putusanana boh di surga boh di neraka maka saur Kangjeng Nabi ka ahli surga ngagerok tah Kangjeng Nabi ka ahli surga dipaparin wewenang ku Allah kangge ngagerok ahli surga anjeun ayeuna mah geus puguh tempat di dieu kumaha ngareunah teu ngareunah kumaha nikmat teu nikmat tah urang surga anu tos nganikmati kana surgana saking kunikmatna hilap kana naon-naon maka ku Allah dina hiji waktos dipaparin emutan bahwa saatos nalami di surga digerok ku Kangjeng Nabi disaur ku Kangjeng Nabi keheula ya anjeun teh di geus sabaraha lila teu ka eta tos lami abdi teh tos betah di surga teh ya nah anjeun saking kunikmat teu kahitung tah geus sabaraha lila di dieu kira-kira ari anjeun inget keneh teu di dunya hirup jeung saha ke sanata didinya mulai ya para wali para ulama para jalmi sholihin anu lebet ka surga itu namanya ngemut alahnya urang teh saking kunikmatna di surga tapi kapoho kabeh jelema nu pernah hirup babarengan di dunya tidinya ku Kangjeng Nabi sok ti ayeuna ka hareup inget-inget ku anjeun aya saha boga saha keur di dunya engke ku kami dek diunyukeun ka Gusti Allah sugan maparin rahmahna sugan maparin naon kasebat fadlna kami rek sujud mayunan Gusti Allah bade sujud menta ngahampura supaya kabeh kulawarga anjeun kabeh kacinta anjeun kudu diasupkeun ka surga maka Kangjeng Nabi sujud di hanatul arsy ya duka sabaraha lami eta Kangjeng Nabi sujud seseepan sujud maka dina barzanji eta riwayatna sapertos kitu janten saur Kangjeng Nabi kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba sakabeh umat kami bakal asup ka surga kecuali nu umum gitunya kecuali nu alim sulutun yadkhuluna jannah bighairi hisab seperti lu umat kami asup ka surga tanpa aya hisab ya, bebas tanpa aya hisaban jadi eta mah langsung henteu aya proses hisab nu kadua wa thuluthun yadkhuluna jannah ma'a dzunubihim jadi aya nu asup ka surga tapi mampir heula ka neraka ta ieu ngalangkungan ieu bahkan nu katilu saur Kangjeng Nabi aya hiji golongan anu disujudan ku Kangjeng Nabi supaya dihapunten dosa teu acan keneh ku Allah dipaparin hapunten tiasa sorte ya Kangjeng Nabi nu nyanakna secara langsung nu jemputna maka dina hiji waktos Kangjeng Nabi manggil ke jaga di akhirat teh manggil ka jalmi soleh ka para ulama ka para wali ya anjeun keur hirup di alam dunya teh boga murid saha anjeun keur hirup di alam dunya boga guru saha boga kacinta saha gerong ku anjeun kabeh janten dipaparin kasempatan urang surga ameng ka neraka jadi piknik tah geus cukup ayeuna mah anjeun geus lila ieu dari surga ku kami ayeuna dek diajak ka hiji tempat ngaranna neraka
didinya teh loba baranya ayeun sabab ngaku nama umat kami tapi loba dosana teu acan kenging hampura dugi ka ayeuna dan can beak dosana tah anjeun teh pernah hirup jeung eta jelema maka penta ku anjeun dan ku kami syafaat kami tos disebar ka saha wae ayeuna mah termasuk ka jalmi anu sholih ka para ulama ka para anbiya jelas ya ka para aulia jalmi-jalmi soleh ku Allah di Kangjeng Nabi dipaparin hak dipaparin syafaat kami nyapaatan dulur-dulur. Nah termasuk kurang yakin bahwa upami gaduh putra di akikohan itu tiasa nyapaatan kanu janten ibu ramana itu percaten sabab ku Allah disebar ngalangungan Kangjeng Nabi budak anu maot leutik kene tos di akikohan itu jaga teh nyafaatan dirinya berlakuna ya jalmi soleh tiasa nyafaatan ka jalmi anu salah dirinya buktosna guru tiasa nyafaatan ka janten muridna dirinya buktosna janten guru tos lebet ka surga lami kalami mah emut alas ya heuh aing teh boga murid si anu kami teh boga dulur si anu pernah hirup bareng jeung kami kacintaan anu luar biasa rek digupai ku kami maka leres saur Kangjeng Nabi tadi yuhsyarul mar'u man ahabba Kangjeng Nabi mah teu karaos nikmat surga upami teu acan lebet sadaya nu dipika cinta nah sadaya nu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapertos kitu rupina syafaat uzma teh nya sakitu agungna sehingga tetiasa dimiliki usaha wae angin Kangjeng Nabi satu-satunya makhluk anu kenging syafaat uzma dipaparin tiasa muka kunci syafaat sehingga eta syafaat disebar luaskeun ke di akhirat eta mah prosesna. Nah kumaha ayeuna nu hirup keneh urang tiasa teu ngaraoskeun syafaat Kangjeng Nabi sangat pisan tiasa seueur qaulna seueur pendapat syafaat Kangjeng Nabi itu ternyata anu uzma nama nu ageung nama jaga di akhirat tapi nalika nuju jumeneng keneh ge bahkan Kangjeng Nabi tos ngantunkeun urang masih keneh jumeneng tiasa teu nuju hirup keneh urang nyuhungkeun ka Allah supaya disyafaatan ku Kangjeng Nabi sangat tiasa nya janten syafaat Kangjeng Nabi itu aya anu dipaparin ke jaga di akhirat penentuan eta mah keur di dunya nuju di dunya oge sami tiasa diraoskeun seueur nya anu kenging syafaat Kangjeng Nabi nuju jumeneng keneh termasuk salah sawiosna aya salah sawios sahabat anu teu tiasa ningal nya hartosna mohon gaduh soca tapi teu tiasa ningal fasyaffi'hu fiyya saur Kangjeng Nabi saur eta sahabat ngadu ka Kangjeng Nabi Gusti Rasul abdi ti kapungkur teu tiasa ningal manawi salira tiasa nyafaatan ka kami ku Kangjeng Nabi dibuka socana ditiup sehingga tiasa ningal brai harita keneh buktos syafaat Kangjeng Nabi teh diwujudkeun nuju jumeneng keneh Kangjeng Nabi natos da aya tiasa keneh teu tiasa da saur Kangjeng Nabi muningakeun bahwa hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum hirup kami leuwih alus keur aranjeun sadaya Kangjeng Nabi mah nuju jumeneng sae langkung sae ayana Kangjeng Nabi saur Kangjeng Nabi kumaha lamun pupus Kangjeng Nabi saur Kangjeng Nabi wa mamati khairun lakum maut kami ge itu sami leuwih alus daripada kami hirup saur Kangjeng Nabi sabab upami Kangjeng Nabi nuju jumeneng ya Kangjeng Nabi tiasa ngadamel pasunatan anu saterasna janten moal aya hiji pasunatan upami teu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi li asunna lakum supaya kami tiasa ngadamel pasunatan Kangjeng Nabi tos teu aya saur Kangjeng Nabi kami leuwih alus tos pupus seperti kieu saur Kangjeng Nabi tos tos pupus supaya naon tiasa nyapaatan ka aranjeun anu masih hirup maka Kangjeng Nabi mah bade pupus bade jumeneng bade di dunia keneh bade di akhirat oge sami tiasa maparin syafaat nu percaya kana syafaat teh ahlu sunnah unggul nya saja ti ahlu sunnah mah kacapruk teu percaya tah golongan-golongan nu
salian di Ahlus Sunnah wal Jamaah mah teu percaya kana syafaat teh bujang-bujang da puguh ya da puguh cenah cek manehna mah jadi jelema mah kumaha amal sorangan we teu bisa disyafaatan ku Kangjeng Nabi tah itu kepercayaan mereka urang mah teu kitu gua jawab urang bahwa hirup urang maut urang upami digantungkeun ka Kangjeng Nabi laras-laras cinta insyaallah kenging syafaat urang hirup Kangjeng Nabi tos ngantunkeun mayunan urang sadaya asal getol maca sholawat asal getol maca Quran maka itu tiasa janten syifa tiasa janten syafaat karaos ujung-ujung di akhirat di dunia oke insyaallah dibuktioskeun seueur contohna kitu rupina urang kedah yakin saurna kita bahwa kepercayaan urang kana syafaat teh sanes mung sunnah tapi hukumna wajib ain sabab termasuk dina bagian akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah model Mu'tazilah Jabariyah ya nukaran tu patutan gitu mah teu percaya apalagi diperkuat urang Ahlus Sunnah wal Jamaah nah dia keeduanana luar biasa insyaallah itu ngadorong supaya orang langkung yakin ya langkung yakin bahwa Kangjeng Nabi mah bade pupus bade cumeneng sami tiasa nyafaatan tiasa nulungan urang asal sing yakin da keunana tadi kitu lamun urang tos kapayunan ku ngewa tos kapayunan ku teresep kalituna teu percaya maka jadi dosa ari dosa bisa ngahalangan kana datangna hiji perkara contoh urang teu percaya kana syafaat Kangjeng Nabi maka penyakit urang utadina hayang cager gara-gara teu percaya nya moal didamangkeun ku Allah teh datos kapayunan ku dosa abdi mah bade langsung we ngadua teh ka Gusti Allah moal syafaat-syafaatan abdi mah langsung teh Allah syafaatna langsung eta teh kikituan teh teu adabnya colonos kikituan teh teu adab kikituan teh langsung urang dihungkeun ka Allah tanpa melalui jalmi anu marul ya sabab Allah terido kikituan teh ari anjeun ku kami geus dijieun contoh dijieun makhluk pangsaena nah ku anjeun teu dipake wasilah teu dipake perantara sabab kami geus nyontohkeun sababaraha perkara itu bisa diijabah gara-gara wasilah anjeun teu percaya itu kahalangan ku dosa ngadua sateker kebab oge ngadua langsung ka Gusti Allah tanpa aya perantara mah punten ditolak ya ditolak bahkan saur sabali keterangan bahwa doa orang guntang gantung pami langsung nyungkeun ka Gusti Allah supaya diijabah kedah ngalangkungan sholawat heula jadi setorna kali itu teh sanes doa urang ngumpul diijabah nama sanes gara-gara kahayang urang tapi diijabah nama gara-gara sholawat sabab aya emel-emel sholawat doa urang jantena katampi kitu tah agungna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malih dina ayat diningakeun qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum jelas saur Gusti Allah parentahna sapertos kitu lamun anjeun bener cinta ka kami saur Gusti Allah maka fattabi'uni saur Kangjeng Nabi kedah ngiring ka Kangjeng Nabi kedah cinta ka Kangjeng Nabi maka insyaallah kengeng hidayah insyaallah kengeng pitulung bahkan kengeng maghfirah ti Allah Subhanahu wa taala sakitu anu tiasa kahatur pangitnya mudah-mudahan nami dinten nami ilmu nami dinten nami amal nami dinten nami ikhlas sareng sagala rupina mudah-mudahan modalna nabi kasebut nami teh disebutna barokah sakali deui naon rupi nu urang dipelajari naon rupi nu urang diamalkeun naon rupi nu urang diketahui alias urang di naon gitu dikuasai ilmuna insyaallah pami diamalkeun jantena barokah ari barokah teh langkung dinten ya tamih dinten tamih seueur amalna tamih dinten tamih seueur ilmuna insyaallah bahkan sanes dina ilmu sareng amal hukul dina bab rezeki ge sami nya makin hari teh makin tamih rezekina sabab ta'rifna dina barokah teh nyaeta ziyadatul khair
tambihna ka saya. Wallahu a'lam bimuradi. Sakitu nu tiasa kahatur kirang sinareng langkungna atur punten oge atur nuhun kana sagala rupi kakirangan mudah-mudahan didugikeun aya manfaat aya maslahat kangge urang sadaya sehingga tiasa ngajantenkeun amal soleh ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wal afa minkum hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.